Aduh, si Koroy euy. Keur naon beh? Iya keur ngontrol. Ngontrol iya ya anu eta kolam. Alhamdulillah ngasih dilihat teu panggih teh euy. Geus segala boga ayeuna mah. Aya ayeuna boga kolam. Heeh. Keur eta proyek keneh tapi oh, ai ti heula mah ngadenge teh nu urang Bandung, padahal nu babeh nya. Nu urang atuh. Alhamdulillah bener. Atuh urang di ditu di saung. Oh, ayo beh. Bari sakalian hayang ningali. Oh, ayo. Ah, iya di dieu ya. Heeh. Nah, diuk we di dieu da ieu na kalotor keneh can bisa didiukan. Heeh, naon beh? Di heula lah dina jojodog nya. Heeh. Duh, barenahan kieu teh. Bener bisa ieu mah ya posisi villa teh. Genaheun ngareup ka ditu ka jalan. Lain lah mudak ningali ka ditu bisa. Bisa sok kurilingan heula tempoan. Heeh, tuh. Aduh, bener. Bener beh boga tempatnya beh. Alhamdulillah we duh. Tempatna genah. Proyek teh can anggeus geuning beh. Sing atuh milu digawe. Digawe teh geus pinuh, geus loba nu digawe teh geus aya tujuhan di dieu teh. Oh, kitu atuh udah meureunan wawuh jeung urang teh. Ngasupkeun we saurang deui mah atuh. Isukan tingali heula lamun posisina isukan aya nu libur, meureun kurang dihubungi di teleponnya. Heeh. Kade ye keur butuh pisan beh duh. Heeh, keur nganggur euy. Kayak gampang lah ku urang kayak ditalatakeun. Jeung saha si babeh di dieu? Beh. Oh, nya. Ya saya. Ieu rerencangan. Oh, geus ieu geus diberesan can? Oh, atas. Ieu paburanta keneh ya geuning ya. Mun ieu sakedik deui. Tadi teh diangge calik ku rerencangan. Lain gitu waktu geus tuh tingali panon poe geus leungit, masih keneh anteng keneh di dieu. Kagak beresan ayeuna. Mun ke. Lain di tadi mah diberesan kalah heureuy we di dieu teh nya. Aya naon ieu teh? Yeh, kieu kieu teh bos. Ari ka abdi teh ngaku-ngaku nama nu gaduhna. Ieu teh. Heuh, dasar jelema gede waduh. Ari si babeh pamolah teh. Ayo bos, arek gue ya. Rek ka mana atuh? Ya lain tadi nama pan ieu teh ngomong-ngomong rek milu digawe geus naon. Oh, terus? Ah, dasar babeh bono. Oh. Ayo bos ya. Heeh. Ka dieu lah, ka dieu lah. Kumaha aya naon juragan? Ayeuna babeh tong ora balik. Ieu tungguan heula ieu di dieu. Nuhun. Pokona mah babeh mah geus tong balik di dieu we. Tungguan isukan nepi ka anu datang digawe di dieu. Nuhun mangga. Hah, sok tungguan di ditu, cuk. Nuhun mangga permios. Hah, sok sok. Pika sebelum dunungan teh. Sugan teh moal datang, moro aing geus ngaku-ngaku nu aing sorangan. Ari hek teh kalah datang. Aing nu nyaho kitu tadi teh cicing we moal ngaku-ngaku era aing.